Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun Daramang Kanca. Alhamdulillah. Urang ngerih deui ya. Tepang deui sareng Abah Awi urang ngadongeng deui nya. Halajengkeun dongeng anu katunda kamari. Moga urang sadayana salamina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Mangga kanca kaparayun madep. Ulah hilap kopi lalawuhna supados anteng. Kamari teh sabada Jaka Santang sarang Banda Patelak anjeuna teras ngobrol ngabadantenkeun hiji pasoalan anu memang kedah direngsekeun. Sumangga kanca supados teu nyangkolong kana waktos. Urang lajengkeun deui. Jaka Santang yasana Bapak S. Sukandar. Deg-deg bae Jaka Santang ngadongengkeun naon-naon kajadian anu aya patbula patalina jeung maotna Pa Yahya. Sakali ieu mah nyaritakeunana teh Es Tuning Taya nu kaliwat koredas diebrehkeun ti mimiti manehna indit ti dawuan. Kumaha mimitina tepung jeung si Karun lantaran kalempohan nepi ka degna manehna ngalaman patutunggalan jeung Pa Yahya anu nenggorkeun peso balati sarta anu nyegat ka manehna keur waktu manggul layona Pa Yahya. Kabehanana ku Jaka Santang dicaritakeun. Es Tuning Taya anu disumput salindungkeun kabeh dibejer beaskeun. Tah ieu pesona peso balati Kang Banda. Jaka Santang nutup dongengna bari ngusiwel ngaluarkeun peso balati anu saterusna ditembongkeun ka Banda. Nya puguh we atuh. Lain deui Banda ngaranjugna lantaran sidik pisan manehna apal yen eta peso balati teh boga napa jaya. Kukituna manehna oge jojol bae bogaan sangkaan yen anu boga dosa teh tangtu pajaya. Lantaran manehna teh inget yen peuting harita teh pajaya eueuh di imahna. Atuh nungeunaan peso balati pajaya teh teu pisan gujrun yen geus eueuh di manehanana. Mangka-mangka peso eta teh kameumeutna pisan. Ditambah deui ku dongengna lasmanah nyaritakeun panghinaanana nyaeta dina peutingan kadatangan si Karun tea. Atuh beuki kandel we panyangkana teh yen moal salah deui anu ngabinasa Pa Yahya teh lain nulian pastina Pa Jaya. Ngan kagetna teh waktu Jaka Santang keur dirariung tea sanggeus layona Pa Yahya digolerkeun di ngah imah. Kapan Pa Jaya harita teh make tetelepek nanyakeun peso balatina. Mun seug ditembongkeun teh ku Jaka Santang pasti bakal kana riweuhna teh. Lantaran sarerea oge apaleun kana peso balatina Pa Jaya. Tapi pikiran Banda kitu teh teu kapanjangan. Lantaran kaburu kalindih ku amarah dina dadana anu ngadadak ngabudayal. Jelas pisan ieu mah. Moal bisa dipungkir ieu mah. Nu ngabogaan sarta mateni paguru teh pasti Pa Jaya. Hati-hati si Jaya. Ayeuna keneh oge pasti aing bakal ngayakeun balitungan dia. Banda jojol ngakidir bae. Bari jung manehna cengkat. Geus teu nolih deui kana duaan. Maksudna deuk langsung ngajorag Pa Jaya. Sabar lanan Kang Banda teu sae burung gusuh teh margi Pa Jaya teh sanes lalawarakeuneun
Jaka Santang rikat ngahulag. Urang kerepuk we atuh kuduaan Santang. Pirah ku sugan tanaga urang temahi. Banda nembalan tereges naker. Ciciren geus kalimpudan amarah anu kacida poharana. Sanaos kitu Kang Banda. Namung kedah we atuh titih rintih mah. Ongkoh deui nu kedah diemutan teh nu sanesna nyaeta rarencangan Kang Banda. Marane anana tang tu bilu ka urang Santang. Sanaos kitu Kang Banda. Namung kedah we atuh titih rintih. Margi ieu teh sanes garapeun enteng-enteng. Jadi kumaha maksud anjeun teh Santang? Banda nyaritana rada sareh ayeuna mah. Kieu Kang Banda. Hoyong newak pajaya mah hoyong sina kacerek dalgewe dina waktos nuju paduduaan sareng Bibi Mursiah. Hayji kitu. Kalih perkawisna kuring teh bade kalembur heula. Margi kayakinan kuring sanaos dikurubut oge pajaya teh kekeh we abot. Jadi Jaka Santang teh bade nyaluh bantuan kanu sanes. Sanes Kang Banda, mung peryogi we pribados teh wangsul heula. Sawios pajaya mah rupina moal ka mana-mana. Mung Kang Banda kedah tiasa dodongeng na kararencangan sadayana. Say atuh kitu ge. Banda akhirna mah nyatujuan. Nuhun Kang Banda. Tah ayeuna mah urang hare-hare bae saheulaanan mah. Supados ulah nimbulkeun kacurigaan. Jaka Santang tembong paromana marahmai. Banda atuh nyakitu keneh. Komo deui lasmanah mah leuwih-leuwih. Nu antuk nama tiluanana rutret silih reret nahan imut ngebrehkeun kasugemaan hate. Kanca dangu sadayana, Jaka Santang geus ninggalkeun paguron nu maksudna deuk nyilang heula ka lemburna. Sajabana geus ngarasa sono kanu jadi kolot-kolotna oge aya maksud pikeun ngasakeun guguruna kanu jadi bapa nyatana pikeun yang hareupan pajaya. Lantaran karasa jajatena pajaya teh lain bantrak-bantrakeun. Teula kapan manehna kungsi diragragkeun. Ari deuk ngandalkeun tanaga Banda katut batur-baturna manehna teh lain teu percaya. Ngan bae dipikirna ku Jaka Santang di lain-lain oge maranehna teh masih keneh murid-muridna pajaya. Kukituna Banda sabaturna bakal ngarandapan tekanan batin anu kacida gede na. Ieu sababna anu matak manehna tiheula teu nyatujuan kana karepna Banda teh lantaran maksud manehanana pajaya teh deuk disingareupan ku manehna pribadi moal menta bantuan kanu sejen. Waktu inditna Jaka Santang teh dianteurkeun ku lasmanah nepi ka sisi lembur. Kitu oge susulumputan sarta jalana malibir nyorang jalan torobosan. Teu matak hariwang ninggalkeun lantaran kaayaan lasmanah ayeuna mah geus bear hegar sakumaha saperti biasana. Sok sanajan waktu deuk napapisah mah teu wudu we riuk pamuluna ngadadak alum. Tapi teu matak jadi naon-naon. Memang ilaharna ngaran-ngaran anu deuk ditinggalkeun bebene pamepes hate mah piraku we teu nguyung alum. Ngan anu teu weleh jadi pikiran teh mikiran sikepna Banda. Bet siga-siga anu neundeun katineung ka lasmanah teh. Nah ieu teh geus aya hubungan samemehna atawa acan. Tapi lamun sakirana geus aya hubungan ti samemehna, manehna sadia bakal ngoleset ngelehan. Hatena teu mikeun lamun kudu ngarebut hancengan batur. Sok sanajan hal ieu teh karasana bakal kacida beratna. Tapi teu naon-naon. La haula we taya deui jalan. Manehna moal mikeun, moal tega lamun kudu ngaraheutan hate sasamana ku jalan ngarebut asih ngabandang katresna anu geus dipiboga ku Banda. Keun bae
jeung tinimbang aing kudu ngaraheutan hate batur mah. Leuwih hade aing ngaraheutan hate sorangan. Keun bae lah. Jaka Santang ngagerentes dina jero hatena bari jongjon ngagedik. Sedangkan si Ruyuk mah ngarayang di luhur, tempo-tempo nuturkeun pandeuri, oge tempo-tempo ngabelesat miheulaan. Tapi teu daekeun ari jauh mah. Sok cileun teu heula dina dahan kai minangkana mah ngadaguan dununganana. Anjog kapalebah tanyakan malayu, breh tempat urut ngagolerna payahya katempo deui. Oge ras ngadadak inget ka saung rangon anu kungsi dipake meuting tea. Kukituna bet jorojoy hayang kadinya. Sugan we atuh papangih jeung si Karun. Sarta mun bisa mah deuk terus bae diperuhkeun baku namah supaya ulah terus ngutik-ngutik kalasmana. Mikir kadinya, leok bae manehna mengkol ka jalan torobosan katuhun jalan. Saterusna kukurubutan dinu bala. Tembong tincakeun teh lidik, ciciren mindeng ka sorang kunu lalempang. Kukituna geus teg bae yen si Karun sabaturna pasti masih keneh osok araya di dinya. Teu salah. Barangrong heap oge, si Karun teh keur nyampak. Nyatana di jero saung dibaturan ku si Sarkam jeung si Odeng. Puguh we lain deui pating korejatna barang maranehna mireungeuh Jaka Santang anu ngarong heap datang kadinya. Sarta ari gok, ari haok bae si Karun teh ngagantawang ngadon nembongkeun bubuden baketut haseum sarta pokpokanana anu matak ngajeleger kana kekendangan. Alah, deuk naon si Lai ngelaloh ka dieu Santang. Lairnya ari geus jadi tukang ngaletakan bujur si Jaya mah. Si Karun morongos ti jero saung. Be kaya kieu mah samar di bawah badami. Jaka Santang ngagerentes dina hatena. Manehna sajongjongan mah ngadon ngajengjen we bari nempokeun ka luhur. Aeh. Geus torek si Laing teh Santang. Deuk naon si Laing jor-jor ka dieu? Deuk ngintip-ngintip aing, ha? Si Karun morongos deui. Ih, ari Kang Karun nyarios teh janji jeger bae. Ke atuh. Sing titih rintih. Jaka Santang nembalan. Naon? Mamatahan sia teh ka aing. Deuk naon sia teh, ha? Deuk marokan deui ka aing. Hade deuleuk. Tapi si Lain kudu nyebakeun si Lasmana. Bae ku aing bakal ditarima. Aeh, disabaran teh kalah kamun cuguk ieu mah. Hade Karun, hade. Tapi tah bejadkeun heula dada si Santang. Jaka Santang antukna mah bijil deui adatna anu baheula. Komo deui ieu mah bari nyabit-nyabit Lasmana sagala. Aduh. Si Kancing adon nyangangang euy. Nawani sia teh ka aing Santang. Kadenge napasna si Karun haros-hos. Tibeda we ti sora entog atuh. Jabat ciduh nama meni muncerat-muncerat we tina sungutna. Tewani kunaon dulu, sor. Dek ti tukang, dek ti hareup. Dek patutunggalan, dek ngarepuk. Ku aing moal burung di ladenan dulu. Aing caduh mundur sasiku haram ngejat satunjang beas. Turun, gera bejad gentah dada si Santang. Terus si Buntung jago tutugan. Jaka Santang nangtang dihandap bari nepak-depak dada. Kancing cetet sia. Pantar sia mah tekul dikarepuk dulu. Ku aing oge geus bisa bejad tah bebatok teh. Kurang keneh keur aing oge. Jorelat manehna luncat ke handap. Sarta teu antap parah deui. Sebrut bae manehna rarajang ngasupkeun jurus nyaeta pusaka Banjarsari. Jaka Santang ngagorowok bari rikat ngawangun pasangan jak tapak jala. Duh! Jurus si Karun digiwarkeun kuleungeun kenca kagigir belah katuhu. Dius! Peureup katuhuna ngadius di handap. Teu salah deui. Pum! Ngahiuk notog hulu angin.
Dan nanaon si Karun geus ngagerok bari badana ngadang heup habak leungeun kenca anu tadi mentas ngagiwarkeun teh saterusna gampleng kana beuheung. Kiu gedu. Peureup katuhuna nyusul tepus ngadagor kana gado. Si Karun ngagerok bari badana kontan ngageblak. Montong epes meer atuh Karun. Rasakeun deuleutah pangwarah ti Pajenar anu diwakilkeun ka aing. Ka santang ngagorowok bari ngajega teu ganagana neruskeun panarajangna lantaran tetela si Karun teh teu terus ngusap. Goblok sia. Teu perlu mabawa guru aing deuleuh. Si Karun bari ngagentak ngagurinjal hudang lain deui nafsuna barang adenge pok-pokan make nyabit-nyabit guruna. Na teu rumasa kitu sia teh jadi murid murtad. Alatan mika hayang kanyilas mana kalakuan sia teh jadi karanjingan ku iblis meureunnya. Jaka santangna malang bari ngahehe. Sia iblis mah babi. Kiat. Si Karun ngarontok bari nyorowok. Maksudna mah deuk ngarek kebeuheung rokaya. Jaka santang rikat jingkrak dina gerakan kadal kagebah. Sedengkeun dampal sukuna ngaheat di handap. Teu minge deui atuh. Kebut bae si Karun teh nangkuban lantaran babajegna beunang di pahpral. Aduh, setan sia. Montong ngabajeg cokor deuh. Si Karun ngagurinjal hudang deui sarta seprut ngadiuskeun peureupna. Jaka santang rikat kagigireunana bari kaprot ngagunakeun gerakan heula ngabintih. Rengel pisan ngajebet kana beuheungna. Duh, hanyih. Cap-cap si Karun anu kasar teh terus murudul. Gilek manehna malik serot ngageserkeun kuda-kudana ka gigir lantaran kabireung beureup katuhuna Jaka Santang geus ngatius deuk mapeg tukang irungna. Habak pigeulan Jaka Santang diketik bari guiwal dicerek anu saterusna dicentok satakerna. Tapi Jaka Santang lain ti kusru. Manehna kalah malik bari ngadiuskeun deui peureup kencana. Hakan kere. Ciprot. Jaka Santang ngagorowok bari ngabarengan peureup kencana ngadagor careham si Karun. Anjing. Si Karun ngagorowok. Tapi sakali ieu mah manehna teh masih keneh tahan. Rikat manehna ka tukang nahan kasaimbangan badana ku jalan narik suku katuhuna ka tukang. Geus kitu dius deui peureupna ngadius deuk ngahanca cukang irung. Tapi Jaka Santang ukur ngagilek saeutik bari ngabalieurkeun beungeutna. Bari kep newak pigeulangan lawan tapi si Karun geus bisa neguh kumaha maksudna Jaka Santang. Ku kituna rikat manehna nilepkeun leungeuna jadi masekon mangrupa siku anu ngancam gado. Sedengkeun leungeun kencana dihandap ngahiuk ngebobuk pigeulangan leungeun Jaka Santang. Bareng jeung eta, leungeun si Karun anu tadi mangrupa sikul teh sakilat muka deui, jelas deuk ngahancap buceuli. Puguh we, Jaka Santang jadi ngaranjung oge atuh. Lantaran teu disangka-sangka bakal kitu jadina. Tapi manehna teu kapiheulaan babar. Manehna rikat ngabalieurkeun sirahna bareng jeung eta. Des! Leungeun si Karun anu deuk ngahancak puuh ceuli teh dipeupeuh ku teungeulan kepang. Si Karun kontan ngerepeng bari nyengir nahan ka nyeri. Hiu. Ceku. Iga burungna dihancak ku tonjokan leungeun kencana. Gampleng. Ayeuna mah puuh ceuli si Karun anu dihancak teungeulan kepang leungeun katuhu. Huah. Tobat. Tobat. Si Karun ngoceak ngabarengan badana anu ngarumpuyuk namru. Malahan terus nama ngusek deminge deui. Sugan kudu kitu. Karasanya Jaka Santang ngagerendeng. Sabot kitu. Ti tukang karasa aya angin salah mangsa anu nebak kana punuk. Jaka Santang rikat malik ari breh teh. Si Odeng geus narajang sarta peureupna geus nyampeuk. Teu talangke deui. Des! Dihancak ku teunggalan kedet. Hakan kede. Jaka Santang ngagorowok bari nyebrutkeun peureup kencana. Puguh we. Tumerapna ka si Odeng mah jojol ngaranjung we atuh reuwas.
sarta tacan oge manehna bisa naon-naon. Peureup kencana Jaka Santang teh geus ngahancak kana angen sarta teu loba di pamolah ngan geblak bae manehna nangkarak bengkang. Montong make aya angkeuhan hayang ngabongohan sia. Jaka Santang ngahaha nyengseurikeun kana keur ngabebengkang. Tapi si Odeng anu ngabogaan tingkat pangabisa anu lumayan oge. Kakaraku sakitu mah teu jol-jol ngusek. Korejat manehna hudang, teu loba deui carita. Seak bae narajang ngirimkeun panonjokna. Pal. Ditempel ku Jaka Santang, ditungkup bari dicentok. Solontod si Odeng deuk tikus truk. Sarta sigana mah geus teu walakaya. Padahal saenyana mah ieu teh mangrupa hiji gerakan tipu. Lantaran bari ngudupung teh sakilat manehna newak inung suku Jaka Santang anu memang terus manco di hareup. Barang gerewel teh katewak, langsung bae dicentok. Anu tumerapna ka Jaka Santang lain deui ngaranjugna atuh. Ngarasa reuwas. Tapi samemeh bisa naon-naon, badana geus ngoleweng manten sarta leungeuna roroesan neangan kaseimbangan badan lantaran sukuna napak sabeulah. Coba grahoja si ajuring. Si Odeng hahah bari pageuh nyekelan cecekolan Jaka Santang. Hiyah. Bener. Cing pageuh, Deng. Kadieu ku aing urang tarok bebatokna. Si Sarkam ngahehe bari ngagentak luncat ka handap sedengkeun bedogna geus dilagar. Sarta katembongna bener-bener manehna teh deuk ngalaksanakeun ucap-ucapanana. Uguh we. Lain deui Jaka Santang kalenyapna. Sangeuk ari kudu kaleungitan hulu mah. Teu talangke bek bae manehna ngaragragkeun maneh. Grimbal malik sarta dua dampaleungeuna napak kana taneuh ngawangun gerakan hileud jengkal ciptaan manehna pribadi. Cekuk. Dampal suku kencana ngejeh ka tukang meneran pisan kana pigelangan si Odeng anu keur nyekelan cecekolanana. Oh. Si Odeng ngagero bari ngerepeng. Panyekelanana kapaksa dilesotkeun. Keur kitu jorelat si Sarkam nyampeuk bari nyabetkeun bedogna. Atuh Jaka Santang rikat ngagorentel kapalebah si Sarkam. Sarta teu antap parah deui. Cidak! Bincurangna dihanca ku gerakan babad pacing. Oh. Si Sarkam ngagoak bari jejeretean sarta ngejat ka tukang. Korejat Jaka Santang gentak hudang. Bareng jeung si eta si Karun ge geus ngagurinjal. Seret mesat bedogna sarta langsung disabetkeun ka Jaka Santang. Atuhnya kitu deui bedogna si Sarkam jeung si Odeng pada-pada ting hariuk ti unggal jurusan. Boguh bae lamun diijir tina kaayaan Jaka Santang harita. Anu sasatna teu walakaya pikeun nyalametkeun dirina tina gempuran bedog anu diheumbatkeun ku musuh-musuhna. Nyaeta ku si Karun, si Odeng jeung si Sarkam. Ngan bae dasar can waktuna pikeun pinanggih jeung pati. Sok sanajan pibahayaeun geus nampeu oge. Padahal harita nurutkeun ijiran si Karun, si Odeng jeung si Sarkam geus pasti pasiksak atuh awak Jaka Santang teh dicacag ku bedog maranehanana. Anu masing-masing ngarahkeun bedog kana sirah tak-tak jeung cangkengna. Tapi orok aya. Ras Jaka Santang inget kana jurus pecahan dalapan warahan bapana, nyaeta pecahan jurus alit. Kalawan sakilat naker, sret bae Jaka Santang mesat silenyap anu saturusna, brek dina gerakan depok, bari ngahembatkeun silenyap dina gerakan cacar bolang. Trang, trang, trang. Silenyap diadu jeung bedogna si Karun, si Odeng sarta si Sarkam. Jurelat Jaka Santang luncat ka hareup bari najong pingping si Sarkam anu kontan harita keneh ngagorowok. Oh, aduh. Koleang. Brung si Sarkam labuh. Si Karun jeung si Odeng kacida ngaranyugna. Bakuna mah reuwas nu taya hinggana mireungeuh gerakan Jaka Santang anu sabada ngahanca bedog-bedogna teh saterusna luncat kana lolongkrang antara si Odeng jeung si Sarkam. Sedang bedog-bedogna kapaksa ditahan sieun dihakan ku si lenyap anu antukna nyuruntul ka palebah dadana pisan. Si Odeng anu mundur ka tukang kahareupeun si Karun atuh mundur oge ngagiwarkeun bedogna.
Montong diantep tah, Odeng. Labrak si Santang teh yeuh, padaran. Si Karun ngahucuhkeun si Odeng. Kasih Sarkam mah teu ngararet deui, da puguh geus ngajoprak. Ngurutan pingpingna anu ditajong ku Jaka Santang. Si Lenyap anu aya dina leungeun katuhuna Jaka Santang, kalawan sakilat geus pindah kana leungeun kenca. Saterusna Jaka Santang nyabut si Rompang. Nyaeta kujang bogana nyitar sia tea. Hal ieu teh kakara deui digunakeun, sanggeus sawatara taun katukang tara digunakeun. Sok sanajan ngan sakadar latihan. Harita mah kapaksa kumanehna digunakeun lantaran cik pamikirna biheung mampu lamun ukur ngagunakeun silenya punggul. Namut si Rompang bi gerentes Jaka Santang bari strok ngabuskeun kuda-kudana. Si Lenyap manco hareupeun dadana, sedang si Rompang di hareupeunana. Saukur jeung sukuna anu nyerong bari panona mah gular-gilar ngawaskeun gerakan lawan. Kiuk, belog si Karun nyerepet, datangna ti kenca deuk ngahanca cangkeng. Ginek Jaka Santang narik suku katuhuna ka tukang. Tang! Belog si Karun ditakis, kolebat si Lenyap morok kekemplong si Karun. Atuh kapaksa. Si Karun teh ngejat sababarah lenggah ka tukang. Sedengkeun bedogna si Odeng anu datangna ti belah katuhu dipapag ku si Rompang. Tang! Curelat Jaka Santang sakilat luncat ka gigireun si Odeng bari nyabet gendam palsukuna. Gajreng si Odeng luncat sieun ka beunangan dincurangna. Dalamun teu kitu mah piraku tukang bitisna teu ngabletok potong. Kelanan Kang Karun. Ulah ngalajur nafsu. Kaula deuk nyarita yeuh. Jaka Santang teu bisa neruskeun nyarita lantaran kaburu ditempas ku si Odeng. Satadina mah deuk nyaritakeun sangkan si Karun sabaturna ulah papanjangan ngajak riributan. Alah, didenget teuing. Omongan jalma hianat mah euy. Kodaran bae sakalian, tuman. Si Odeng nambalang bari heat bedog da diheumbatkeun deui. Tapi Jaka Santang oge memang geus taki-taki ti tadina. Dihese deui bentrang bae bedog si Odeng teh dihanca ku si Lenyap. Sedengkeun si Sarkam anu tadi ngajoprak teh ayeuna geus tandang deui bari ngahiukeun bedogna ti katuhu. Tapi sakilat ditakis ku si Rompang bari jleng. Jaka Santang teh luncat nejeh ke kemplong si Odeng. Si Odeng nepi ka ngoceak. Tapi Jaka Santang teu tega ari kudu nyacadan mah lantaran manehna oge boga rasa rumasa kungsi ditulungan. Jadi asa piraku lamun antara manehna jeung komplotan si Karun kudu ngocorkeun getih mah. Sedengkeun si Rompang diancokeun ngan samata-mata pikeun nakisan bedog-bedogna musuh. Kukituna Jaka Santang dinagunakeun si Lenyap teh bangun teu pati daria. Ngan saolah-olah saukur dipake cadangan lamun si Rompang teu kaburu digunakeun nyaeta pikeun nakis ka beulah kenca. Ngayonan lawan satilu-tilu sarta rangeteng ku pakarang anu itu ieu oge tingkat pangabisana teu bisa dianggap remeh. Hal ieu teh lain pagawean enteng-enteng. Numata katempona teh lila-lila mah Jaka Santang siga nu kawalahan. Napasna ngahegak nyenen kemis. Sedengkeun tanagana geus mimiti leuseuh. Antukna mah dina ngayonan lawan-lawanna teh mimineungna mah luluncatan ngahindar ngagunakeun gerakan atar. Atuh tumerapna ka si Karun jeung sabaturna, Jaka Santang teh disangkana teh geus kateter. Maranehanna saeutik geus teu boga sangkaan yen pangna maen tatar soteh lain pedah rempan, mundur lain pedah ngarasa paur. Ari geus teu sanggup ngalawan, montong maksakeun Santang. Da moal dina naon ku aing ge. Asal gantian we tah. Silas manah sebakeun deui, deuk dijieun salir ku aing. Si Karun ngajorowok bari ngahahah pinuh kabungah. Puguh we atuh. Tumerapna ka Jaka Santang mah teu beda we jeung nu disebit ceuli. Pok-pokan si Karun teh kadengena meninga jelebet kana kekendangan. Asa ngadenge sora gelap tengah poe ereng-erengan anu nimbulkeun ngabudalkeun nafsu anu leuwih ti ukuran. Nu antukna
geus dengalobakeun deui mikir. Klebat bae si lenyap teh dihembatkeun ka gigir. Ngabarengan luluncatanana nu lain saeutik-saeutik. Matak nimbulkeun gegemeun nu jadi lawan. Trang, trang, trang. Celenyap ngahancap bedog-bedog lawan ku gerakan kurih wajit. Serepet disusul ku gerakan kujang rompang, suat siet dina gerakan Cimande. Anu pikeun Jaka Santang mah saeutik oge teu nyaheun gerakan naon ngaranna sarta ti mana sumberna. Ieu mah asal bisa teh saenyana da puguh basa manehna keur leutik keneh pisan. Sakali waktu kolewat si lenyap kana hareup deui. Si Sarkam ngoceak bari ngejat ti babaranting meh-mehan beuheungna kasabet atuh. Lantaran ayeuna mah Jaka Santang dina padungdungna teh bari geus teu mikiran deui kumaha pibalukareunana. Geus kitu gilap Jaka Santang atuh ngabarengan gerakan kujangna nuluk dipake nyabet bedogna si Karun. Tapi kapaksa poos lantaran si Karun kaburu ngulawitkeun bedogna anu saterusna nyuruntul deuk norobos iga burung. Orok kaya gerakan si lenyap leuwih kesit. Trang. Bedog si Karun digagalkeun. Curelat Jaka Santang ngahiatkeun dampal sukuna sarta teumis deui ngahanca kana beuteung. Si Karun ngaheungeut bari saterusna ngajerejeg sarta bangun anu deuk utah uger. Kolebat ayeuna mah si Rompang teh ngolebat ka si Odeng sarta congona nyolocos moal salah deui deuk ngarojok genggerong si Odeng. Atuh buguh we si Odeng ngaranjug ngabarengan ngalenyap hate rikat manehna ngahadangkeun bedogna. Gerakan si Rompang kapaksa kaneg akan lenyap. Jaka Santang ngagorowok sarta matak sawan deui bae. Kolebat sembring daun celi seodeng anu belah katuhu nepi ka ngacreng bener-bener dihakan kusi lenyap. Aduh, celi aing. Seodeng ngoceak. Aya beuheung salamet daun celi teu bisa disalametkeun dihanca bedog. Galeong. Bro, manehna namru matana tibureal buncelik sarta getihna terus ngocor ngabasihan papakeanana sarta ari sangkaanana mah beuheungna bener-bener pegat. Hiji tah. Jaka Santang nyorowok ka tukang. Sanggeus kitu geuning waktosna tos lekasan kanca. Kumaha salajengna ieu Jaka Santang nuju patelak cagheula urang tunda dihanjuang siang teundeun dihandeuleum sieum paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui nging sateuacana. Ieu abah teh ngaturkeun nuhun ka Kang Iwan Purba, Kang Yosep Hermawan, anu parantos ngintu naskah ka abah. Dokter Nao sakali deui milih aya kula wedeti Bapak Sukandar abah nyuhunkeun impokna. Tanapi ti mitra kanca dangu sadayana aya nu muninga ka anjeunna nyuhunkeun informasi nawe ka abah. Anu kaduana ngaturkeun nuhun ka Kang Jujun Hadi Suwanda anu parantos ngawidian kanggo ngawidian kanggo ilustrasi teh ilustrasi ti Kang Jujun sapara kanca sewu nuhun hatur nuhun jazakallahu khairan katsira. Moga kasayaan sareng widi na dianggo di dieu tiasa manfaat kang urang sadayana. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.